mahdoh ibadah anu gair mahdoh. Ibadah mahdoh anu fokus ka Gusti Allah, ibadah nu gair mahdoh jeung papada jalmi. Eta ibadah mah gair mahdoh teh. Bahkan anu dipanggeunan anu pangutamina mah seueur nama jami-jami nu ibadah ka Allah teh, di mana ibadah ditampi ku Gusti Allah ibadahna teh, di mana ibadah gair mahdohna lancar. Salat mah salat tapi ngomongkeun batur teu ditarima tah salatna. Puasa mah puasa tapi ngahina batur teu ditarima puasana. Ya, jadi amal ibadah anu ditampi teh di mana urang dina sosialna jalan. Misal Kanjeng Rasul nguningakeun ciri ahli surga teh wajuhun malihun katanya lisanun fasihun qalbun naqi yadun sakhi eta sadayana teh inti dina sosial. Sur Kanjeng Rasul teh di alam dunya teh aya ahli surga kasabat teh. Nah di mana cina ahli surga ya Rasulullah? Tingali ku anjeun jeung sahabat jami-jami ahli surga teh lisan fasihun lisana fasih tara nyarioskeun ka aulan batur tara ngadoling batur lisana teh wa qalbun naqi hatina teh bersih tara naon tara iri dengki ka batur tara suudon ka batur bersih hatena teh jadi lisan fasih qalbun naqi ya yadun sak wajhun malih wajahna teh malih marahmai baik ke keron wajahna teh manyun aya surga begitu. Jadi ahli surga mah dina wajahna keur boga duit gumujeng. Teu gaduh artos angger we gumujeng. Teh perbedaan. Ieu mah di jurun nyumput teh manyun we keur teu boga duit mah. Manaon we juru wae cicing manyun wae jempes imah teh loba hutang eta teh simah teh kakara lamun keur loba hutang manyun we keur loba duit bunga teh kitu. Wajhun ma ahli surga mah wajhun malihun yadun sakhi yadna teh panahna teh bageur eta teh inti dina ibadah. Inti ibadah sosialna menawi makom asbab eta asbab kurang ka pasar asbab kurang nambangan asbab kurang ka pasir eta teh janten amal ibadah kanggo urang kitu agung pisan pahalana. Waduh upami urang ngaleungitkeun we kana eta asbab urang bari urang teu acan siap dina makom tajdid eta teh syahwat khafiyah awon eta teh kawonan teu sakedik wargi-wargi urang ngaleungitkeun asbab demi dakwah, demi ibadah, demi agama. Reun gawena, liren ka pasarna, liren ka sawahna, liren ngambanganana, teu janten karyawan deui. Eta lain kumaha? Nah, keluargana jadi talangsarakeun. Eta teh naon? Awon syahwatul khafiyah dina syahwat. Apal urang kedudukan urang mah keur asbab we. Macul we, dagang we, nambangan abdi mah hiji anjungan cicing we di masjid. Can makomna urang mah. Nah benten antara anjungan jeung urang ibadah pahalana nya sami wae, pain Gusti Allah mah dan ikhlas.